antar tibana jadi jar majrur dina harap jar dibuang takila undur di khotimati kan lamunan mangga khotimati utawi iku panungtung sawiji hayang disalahkeun teh antara ngalogatana masalah lamun baca khotimatun utuh logatna ki khotimatun ningali sira ing dalam itu panungtung sawiji bener gitu memang menang jadi baca khotimatun khotimatan khotimatin ngalogatanana ngamaknana kudu sarua kudu sesuai ulah ari maknana dibaca kasar rofa tapi dibaca macana dikasrohkeun atawa di nasabkeun khotimatan utawi iki khotimah sawiji kudu salahkeun ya taya teh hiji panutup khotimatun fi indoril muksir ing dalam merupelakeun itu indor teh nuan kang miskin mere tempo lah meureuh urang mere tempo ingkang miskin. Jadi ketika urang boga duit di jalma anu memang teu mampu mayan kemudian ku urang dibere tempo kembali atuh sok dibayar tempo kuring misalnya janji nak kudu poe isukan dibayar ternyata dina waktu anu dijanjikeun teu bisa mayar dibayar tempo kurang kesok saminggu deui atulah dina jam ka saminggu aya nawe nya kudu bisa ngalunasan bari teu ngamok pan kitu teh sok aya pan ari naon tukang lagi teh ngaranna teh eta mah mun lagi kana budak kolektor ada kolektor naon teh kadang-kadang aya di imah ulah pas mau bisa maju tetenya tak jadi kolektor teh ulah nu karep kitu teuing ya tahu sesuai jeung eta mah meureun lagi heuge insyaallah mah sarieun nu milieun rata-rata kan kolektor mah nu jarang kode awak tahu ini mata disieun ningali rupa lagi batak karempon aya khotimah teh di jerona tek ngajelaskeun eusina nyaeta kaitan sareng mere tempo kana hutang jalma anu teu mampu anu miskin. Akhraja ngaluarkeun hadis sapa Ahmad Imam Ahmad an Ibnu Abbas saking Ibnu Abbas an Rasulullah saking kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia dikeluarkan aku Imam Ahmad di Ibnu Abbas di Ibnu Rasulullah SAW. Isi hadisnya man andoro muksiron awadoa lahu al-haqqo ansidanahu awba'dahu bilbaro'ati minhu wafahullahu azza wa jalla min paigi jahannam. Man andoro saha-saha jalma anu mere tempo muksiron ka jalma anu miskin mere tempo hutang ka jalma anu miskin awadoa atawa ngurangan dia siman lalu kedaya si muksir al-haqqo kaya semurangan man anhu saking muksir daya nahu ing hutang hiasiman au ba'dahu atawa sapal hiasi lain bil baroati kalawan ngabebaskeun atau ngalubarkeun minhu saking muksir wafahullah dia jawab man wakon maka ngaraksa iman waqahullah maka ngaraksa iman syarat Allahu Allah sapa Allahu Allah azza wa jalla min faihi jahannam saking itu teh hembusan neraka jahanam angin lagi kan neraka jahanam geus panas omong lamun asupan nerakana saha jalma anu mere tempo ka jalma anu boga hutang nalika anu boga hutang nalika jalma miskin nalika jalma miskin boga hutang
awado ala atawa ngurangan nya kumaha ngurangan teh kieu misalna urang boga duit kabeneran anu minjem teh memang nu butuh nya keun bae atulah bayar we lamun boga hutang 100.000 teh bayarna 75.000 ka dieu mah hato anhu atawa tegasna ngurangan anhu tina eta muksir daya nahu kana hutang au bado atawa sapalina atuh bayar setengahna we lah ka dieu mah mun boga hutang 10.000 teh mah 100.000 bayar we 50.000 lah teu main nu sasana mah mere we di lebar api kalau ngalebarkeun ngabebaskeun jadi nu setengahna dibebaskeun satengahna bayar di mana-mana aya jalma anu model kitu mere tempo anu boga hutang anu memang teu boga can boga keur mayarna atawa ngurangan kana hutangna nah satengahna atawa saparapatna maka waqahullahu azza wa jalla min faihi jahannam Allah bakal ngaraksa ka eta jalma min faihi jahannam tina hembusan tina anginna tina gembusna neraka jahannam gitu itu mana eta alusnya yang di atas sakrodainya gitu tapi mudah-mudahan aja teh satu gantian ku Allah lebih gede yakin ikhlasna orang rada hese tapi insyaallah lamun urang geus diniatan mah gitu memang berat mun dina takbilah tidak moal wa Ahmad wa Muslim jeung ngaluarkeun hadis Imam Ahmad wa Muslim lan Muslim Imam Muslim man andoro musiron anu sami iman man andoro sapa kang man musiron kang miskin awado atawa ngurangan iman anu saking musir atau lahu mangka nyuhan iman sapa Allah idillihi ing dalam iuh Allah yaumala dilla ing dalam poe ora iuh illa dilluhu angin iuh Allah mah ya sami jalma anu mere tempo ka jalma anu boga hutang anu miskin anu boga hutang atawa ngurangan kana hutangna maka adallahullahu fi dhillihi Allah bakal mere tempat niuhan itu kalawan tempat niuhan Allah dina poe di mana poe eta teh teu aya ieu kecuali tempat niuhanna anu Allah kagungannya ieu-ieuna Allah kiamat panas banget meletrak teu aya tempat niuhan kecuali ieu Allah tadi ila dilluhu apakah disimpan dirinya atau jelema teh gitu. Wa Ahmad wa Ibnu Majah jeung ngaluarkeun hadis Imam Ahmad wa Ibnu Majah lan Imam Ibnu Majah. Kami hadis teh di dieu nama man andoro sapa kang mere tempo eman muksiron ingkang miskin. Palahu mangkawenan gede eman bikul yaumin kalawan saban-saban poe gitu. Palahu mangka itu tetap gede eman bikul yaumin kalawan saban-saban poe misluhu upat utawi upamana daet apane sedekatan sedekah qobla ayyahula ing dalam sadumeyan tanajing apa ada itu hutang di mana-mana jalma mere tempo ka jalma nu miskin anu boga hutang maka eta teh tiap poena teh sarua jeung sodako samisil anu dihutangkeun ka eta jalma eta bieu urang misalna ngahutangkeun ka hiji jalma 10.000 atawa 100.000 Jadi yang itu dina poe anu dijang itu ternyata ya jalma teh teu bisa bayar hutang. Aduh hampura we abdi teh sesuai dina janji anu tos dina waktu anu teh dijanjikeun ternyata abdi can mampu bayar sametan. Ceuk nu ngahutang nu kahutangan teukeun bae lah sok we kaula dibere waktu deui 10 poe teh ayeuna
mudah-mudahan 10 poe teh mah anjeun bisa bayar hutang. Kayak tadi jangka waktu nu 10 poe eta setiap poena teh sarua jeung sodako sami sil anu tos dihutangkeun berarti sarua jeung sodako 100.000 per hari. So, gede eta aduh. Nah, urang bismillah dah karep mah gitu. Eta teh lamun mere tempokan kitu teh dina poe eta berarti 10 poe anu ditempokeun ya. Sarua urang jeung per hari sarua jeung sodako sami sil anu dihutangkeun berarti sarua jeung sodako 100.000 poe. Ngaji Fadilah ya kita gitu. Geuseueun dina laksanakeun. Ngomong di aya teh mah. Namun sana kalau miskin gitu-gitu teh. Wah, aduh. Mangke kan mah kaya ge ka bahas. Dia kan hal reamun gitu. Teh niat eta mah. Ieu mah niat tuh tadi itu kamar itu ya. Geus dikuluk Ini jemput tak kenal nih juga boga niat. Juli eta mah nya. Nah, enak kudu jelas. Dia mah kaya bahasa anaknya lamun kan beung harongan. Jadi palahu bikul yaumin misluhu sodaqatan. Eta sarua jeung boga sodako tiap-tiap poe sami sil anu geus dihutangkeun kata jalma. Lamun ngahutangkeun 100.000 sapoe keur mere tempo 10 poe, nah sarua jeung sodako 1 juta baru gede. 10 dinten. Ya 10 hari. Meme eta hutang asu. Qabla ayat. Faida halak mangkatut kalaman ngopada hutang pandorohu mangka nungguan manding musir palahu mangka wenang kedeman bikul yaumin kalan saban-saban poe itu palahu mangka itu tutup kedeman bikul yaumin kalan saban-saban poe mislahu utawi umpama utawi loro utawi umpamane loro 2 kali apa yang sedekatan sedekah he. Lamun geus asup duit, tuh kuring kakarak mayari 10.000 ya ta 50.000 misalna masih kena aya kan berarti 50.000. Keur atulah sok dibere tempo deui ku kuring 10 poe didaeun we. Nah kalau 10 poe hareup kudu lunas kabehnya. Tah eta teh anu sasana nu 10.000 nu can asup geus bisa asup boleh. Dibere tempo deui ku urang teh di sana. Tuh. Di kuliaumin mislahu 2 kali lipat. Jadi nu 50 teh sarua jeung sapoena teh jeung sodako 2 kali lipat tina 50.000 sasana 100.000 deui wae ya gitu. Gede tadi apanya sodako tah Muhammad wa Tabrani lan tunggalorkeun Imam Ahmad wa Tabrani lan Imam Tabrani yatmu bakal ngundang sapa Allah bisa dibitayan kalawan kang andene utang yaumul kiamah dalam kiamah utang kali panggil jan ku Allah hatta yakifa sehingga tungakeun ya sisa hibudayan baina yadaihi ing dalam antara kakawasan Allah bayi qalu maka diucapkeun ya ibnu Adam he Aku anak Adam bima khodda ing dalam opo ngalap sirah dina naon cenah nyokot anjeun hada daerah iki hutang wa bima doyakta lan ing dalam opo itu ngania-nia sirah hukuman nasi ing pirang-pirang hak manusia kayak kulo maka ngucap ya Ibnu Adam awalna kita jalma kieu ya Rabbi ya pangeran abdi innaka satuna Tuhan iku ta'lamu weruh Tuhan ani satuna ingsun iku akhod tuhu nyalap ingsun indayan palam aku mangka ora mangan ingsun walam asrob latara nyupe ingsun walam albas latara make ingsun walam mutagi lan ora nganiaya ingsun walakin imahuriko lan tetap ini anak kalana itu kahuruan ya si daet wa imasuriko lan anak kalana itu sirok teh dipawak benernya kacolongan ya si daet wa imawadiatan lan anak kalana hale murah aya bina tegese dijual ya si daet diakola kalawan leuwih
saeutik lima astari saking barang kami meuli ingsun di kalawan si iman. Aya kulo maka ngalika Allah sadaqo bener sapa abdi hamba ingsun Allah teh ana utawi ingsun iku ahakku leuwih hak iku ahakkuman leuwih hak kaya si wong kodok kang mayar ya si iman mate maksudna dat angka saking sira Allah aula leuwih hak mayar kana hutang anjeun aya tu maka ngundang Allah sapa Allah bisa kalawan hiji perkara aya doahu maka melehatkan Allah insya fi kaffati mizanihi ing dalam wadah timbangan ya si Ibnu Adam ya si iman. Jadi Allah merenang ngundang hiji perkara terus disimpan di wadah timbanganana. Pataroja maka jadi berat opo hasanatuhu kahadean ya si iman. Ala sayyiatihi ing atase kagorengan ya si iman. Tuh disimpan tah eta hiji perkara teh dina kahadeanana sehingga kahadean eta jalma teh jadi lebih berat tibatan kagorengan. Akhirnya kumaha paya hulu maka mandi iman al jannata ing surga dipadi rahmatihi kalawan kurnia kalawan keagungan kalawan kaburahan rahmat Allah. Kadang-kadang itu juga amal tepati lobangnya guys. Gua Allah peduli pasihan pangampura aja. Mustahil. Jadi seperti itu tanah. Itu kata berjalan anu halus beneran mengujian Allah sehingga asalna berat karena kagorenganana tuluy ku Allah dina lemah kahadeanana di simpanan hiji perkara jadi akhirnya berat karena kahadeanana asup-asup tidak tadi mizan ya timbangan amalna tadi beratan dina lemah kahadeanana akhirnya jadi berat karena kahadeanana sup kasih tak lah terus asaan terima tunaon pagawean berarti aya dina rahmat kalau mau alhamdulillah karena dari ya ada lagi ngerasakeun berita hidup tidak can tapi bisa bener ya hese hayang hidup bener orang tetap ngarep-ngarep ke roja ya Allah ngarep-ngarep rahmat sareng maghfirah ya Allah. Wa syaikhoni lan ngaluarkeun hadis Imam Bukhari Muslim saya an Hudzaifah saking itu nampi ti Hudzaifah salah saking Hudzaifah kala ngandika Hudzaifah sami itu ngarungu ingsun Rasulullah ingkang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu hale ngandika Rasul ila rajulan saking korban iman kana saking kang ono man iku qaulakum ing dalam sadaya sira kabeh iku atahu teka ing rajul sapa al malaku malaikat lalaki didatangkan ku malaikat yak bido dalapon nyabut malak ruhahu ing ruh nek yasi itu rajul didatangkan ke malaikat mencabut nyawa dari maksudnya malaikat nyabut ruh pakola mangkana dikaya rajul oh pakola mangkana ka malak terus ditaroslah ka lalaki teh ku malaikat hal amil ta ono to amal sira min khairin saking kahadean maneh cenah naha maneh boga amal kahadean ditanya heula nya alus ku malaikat dikata jalma awal eta lalaki kola ngadika ya si rajul ma alamu orang-orang ingsun duka teuing atuh cenah malaikat tuh kaboga tuh pernah nyen kahadean ka henteu beureun cek urang mah kieu tuh gila diucapkeun tapi ku malaikat ulur sok pikir-pikir ku anjeun cenah naon wae kahadean pernah dilakukeun ku maneh olah kami kaya rajul ma'alamu orang-orang ingsun sayan ing sayidi goel ani ing
salian satuna ingsun iku kontu ana ingsun iku bayiku ngajual ingsun annasa ing manusa di dunia paundiru mangkanubuan ingsun al musiro ingkang beunghan wa atajawazu lan ngabales ingsun anu musir saking kang miskin bukan orang itu cenanya kehadiran kuringan kuring teh cenah beli kieu teh ngajual kanu miskin di dunia itu bayi undas ngajual kanu besar dunia paulun di musir ngadaguan kanu beunghar teh dijual anu musir ngabalas kanu miskin pada kalahu maka manjingkeun iman sapa Allah Ta'ala dan di surga wallahu a'lam dulu dia asup ke kasih Allah. Kita ada rahmat magfirah Allah aya asup ka surga teh gampang. Sanajan cek manehanana teu pernah berbuat kahadiran naon-naon aya ku Allah di bere rahmat jeung magfirah Allah gampang asup ka surga. Masuk surga min ghairi hisabin tanpa testing masuk surga. Tanbihatun utawi pirang-pirang pepeling. Itu masih dina khotimatun keneh di jerona ayat sababaraha pepeling. Ahaduha utawi salah sawijine tanbihat itu annal istidanata satu hune nyieun hutang ma'aniyati adamil wafa sarta niat orang mayar au ma'a adami rojaihi atawa sarta orang nono ka'arab ya si wafa di alam yang ro kalawan yang tak orang banget butuh ya si uwo walakana lan orang itu lahu pada uwo apa jihadun dohiratun jihad dan dohir wakti kang wayar uwo min hasakin jihad wadda inu hal utawi kang lahutangkeun iku jahilun kang orang atau kang bodoh dihalihi kalawan tingkah ya si iman itu haram niat hutang bari urang niat goreng tadi teh moal lumayan atau hak leutik harapan bisa membalikkeun sementara anu ngeukeun teh nyaho kondisina seperti itu kata teh haram cenah. Jadi tetap aja berikan budaya yang heula kulit teh butuh namangan duka kita bisa mulakeun luka dengan banget butuh we. Ieu mah lamun kitu meureun teu nyahoeun teu apaleun kaayaan kondisina seperti itu haram cenah nyieun gitu teh. Jadi kudu terus terang we nya kaayaan anu saperti ieu ketika dibere nginjeulna oge meureun kudu boga duit. Istrinya benar-benar ikhlas ingin dana teh. Kayak gitu mah beureun asa katipu berpikir teh gitu. Wasania utawi kaping ya si tanbihat anak matlal goni satu hune ngengkeng kang beunghar tuh ya. Ba'da mutolabatihi ing dalam selesai ditagihi ya si goni bidai di kalawan hutang digori udrin jadi kalawan orang udur iku haramun haram kajawabnya kajawab bukan duana ngengke nak jelema anu boga duit anu mampu bayar hutang ketika ditagih ku hutangna tanpa aya udur naon-naon kata teh haram jelaskeun ai haram teh kumaha beureunan gitu ya tapi kan halamun anu ditagih nanti ternyata bogalin mampukeun mayar tapi teu mayar wae hukumna haram. Di mana bilang jalma bilang haram berarti beunang resikona siap narima siksaan ti Allah.
itu dijelaskan haram nama kumaha ya jelaskan haram deh pokoknya. Jadi sekali deui lamun jalma mampu mayar hutang kemudian ditagih kudu ngahutangkeun diengke-engke wae ya sabada ditagih tapi tetap diengke-engke wae eta teh hukumna tanpa aya udzur eta teh hukumna haram. Ulah bebas teh. Ulah gitu. Wasorohalan mentelakeun sopo jamaatun golongan min aimatina saking pirang-pirang imam ingsun di anaman satu kalawan satu uang imtanaa kang nyegah eman min kodoi daenihi saking mayar hutang eman ma'akud rotihi sarta kawasan eman alaihi ing atase kodoi daen ba'da amril hakim ing dalam saluse diparentah atau marentah hakim lahu kadaya sikman bihi kalawan kodoi daen tuh lil hakim ikut tetap atau kedai hakim atau lil hakim mangkawenang kedai hakim ayyusad tidak opo ayyusad tidak yang tengah banget ke hakim alaihi ngatasman pil ukubati ing dalam siksaan pamarentah ge boga hak lamun aya jalma anu model kitu boga hak keur mere peringatan bahkan di dieu mah ukubahnya siksa ngahukum golongan ti umat yaitu imam kaula sahasa jalma anu nyegah mayar hutang bari mampu mayar kana eta hutang sabada diparentah ku pamarentah nya geus ku polisi baru geus pake polisi atuh mangka meunang ka hakim ka pamarentah ayyusad tidak alaihi bil ukubati ngabangetkeun alaihi ka eta jalma bil ukubati dina siksaan payunah kisuhu itu itu teh nojos atau mangka nojos ya si hakim iman dihadidatin kalawan besi itu tapi kaki itu atanya di tojos cenah ku besi di mana ila ayu adia paling nyata mayar ya si iman tapi ka mayar tojos tapi payunah kisahu bihadidatin kalawan besi ila ayu adia tapi kayak mayar si iman au yamuta bahkan ketika maut lamun teu mayar wae mau tuluy ditojos tapi kan kitu berarti dia berlaku di dalam hukum Islam di negara Islam dan ku sebab di urang balik negara Islam wah geus pajanya jeung hak asasi manusia gitu kayaknya dibalik itu biasa batali suhal tali tapi pilune ya setan lihat iku anahu satu kalakuan yahrumu haram alaman ing atase wong alaihi itu tetep punya seman dairun hutang halas safar di dalam tingkah rumahku haram hukumnya kajal hutang kemudian tangan digolimi kawan salian izin karena hutang dari iman sudah udah hutang berumpangan hutang tanpa seizin menghutang itu kabur enggak atau enggak ngomong maksudnya ngahindari itu hutang gitu kabur kayak sulam yaklam kira-kira orang iman itu hari dua korin wa in kana sanajan bukti bihi kalawan daen oporohnun borah au dominun atau hak tanggung jawab sanajan aya borahna tuh bodohna aya borahna aya nanggung jawabna tapi kitu palaya tarakhusu mangka ora aya kamurahan
ya si iman tuh menang rukhsah teh ka abdin abikin sarua saperti halna abid anu kabur bikosrin kalawan ngosar salat teu aya rukhsah ngosar salat jalma boga hutang iritan ya tanpa seizin anu ngahutangkeunana eta teh hukumna sarua jeung abid anu kabur teu boga rukhsah ngosar salat lamun teu leumpangana jauh walajam lan orang ngajama salat teh ngajama kos wa iftarin lan buka puasa lamun keur bulan puasa teu aya rukhsah buka puasa berat teh ripuh makanya hese ngahidalkeun dina boga hutang teh kok mau pagawe negeri mah da kabutina ngaharutang we jika nanti lamun teu ngahutang teh asa jamu utang lagi tinggali sadayana mun arah paut pagawe negeri di Kabupaten Cianjur juga 80% SK-na dibangun hari alasan wajar cenah ngamankeun di studio bank mah aman aya butuh duit cenah disimpan we di ditu ngarah aman jarang atuh anu SK-na aya di ngampang pembari-pembarina pagawe negeri mau nyaminin kabangnya dipercaya tanpa harus disurvei lah sababna dihapang oleh banyak keuntungan dari nginjem pegawai negeri. Lamun jatuh tempo tanggal 20 pegawai negeri mah tanggal hiji geus malayar maksudna langsung. Maka di Panggeran diprioritaskeun nginjeman ke pegawai negeri. Bisa 500 juta dilayani teh teman. Jika kitu kan akhirna teh nyata ku sabab punya pinjamnya tanpa perhitungan akhirnya teh kok naik geus eueuh kuliah mah embung gawe oge nya teh moal naon da harap-harap teh gitu geus alit gitu teu aya kawenangan teu aya rukhsah ngosar salat ngajama salat buka puasa watana pulin tuh bahkan migawe pasunatan sairon haleleumpang wasukuti Jumatin lan gugur salat Jumat tuh aya kos rukhsah gugur salat Jumat wa akli maitatin lan ngadahar bangke litirorin karena darurat ketika darurat misalnya kan lamun darurat mah misalnya ngadahar bangke ikan jadi menang nih wa darurat di rumah darurat keur jelema anu boga hutang tanpa seizin ngahutang teh mah leumpangana eta teh ngadahar bangke model kitu teh ketika darurat teh aya rukhsah waya jujulan menang ligoy ini kedekana hutang gede man walau dinian sanajan kapil dini opo man umum di teh man menang kata kanu ngahutang keunana kanu kahutanganana sanajan nu kahutanganana teh kapil dini nyegah supaya ulah leuleumpangan ka itu tadi beureum urang dinyan sok korupsi sok di halangan kaluar gitu teh bisi kitu bener nyopet tina eta kan korupsi hilang loba Ulah can benang, can di ieu dicegah pada teh lamun hayang kaluar negeri teh di imigrasi. Itu bener maksudna. Apa manduhun nyegah si itu barif dina sapari saking rumahku hatta yuafiahu sehingga mayang man indayan au yuwakila atawa ngawakilan jasi man fihi di dalam jasi wafa min malihi saking harta man atawa keun baelah keur mayar nama tu aya sawah kuring we itu lamun kuring teu balik deui cekawe aman jadi keur mayarna misalna nah lamun kuring balik deui mah berenang hektar dicopot deui dan dibayar pokona kitu al hadirin kang hadir la inkana orang lamun ana apa ade nu hutang iku jalankan dan tempokeun kecuali lamun tangis kuring rek mayar hutang ieu teh bisa janji teh bulan hareup leuleumpanganna bulan ieu teh naon ari kitu mah. Pokoknya eta mah meureun aya nya waktu.
mayana bulan hareup. Jadi leuleumpan teh emeh waktu mayana. Wae kasura sanajan pono kopo ajaluh ajal eman. Warobinuha utawi kaping papat ya si tabihat iku annaman sabata satu neong kang tetep opo iksaruhu miskin eman atau kamiskin eman haruma mangka haram opo habsuhu nahan eman tuh. Lamun kata jalma tetep wae teu bisa bayar hutang misalnya ye jadi gara tempo tetep teu bisa bayar hutang yakin jelas lain janjikan tadi ku menghadiri taroskeun mampu eta mah bayar hutang ngan bayar hutang lain kitu ieu bener-bener teu mampu bayar hutang lantaran teu boga. Nah lamun kitu kumaha annaman sabata isaruhu haruma habsuhu haram eta mah cenah lamun dibui teh mah kitu kayaknya lamun diuruskeun ka polisi teh da bener-bener eta mah beureum teu boga wa mulazamatuhu lan netep iman kitu haram kitu nahana jeung netepkeun iman wa wajib lan wajib apa indaruhu mere tempo iman ila main sarotin maring itu beunhar maring sugih wajib eta mah indor teh mere tempo teh kajalman nu ngade mah wajib bahkan indor tapi ka mana ila main sarotin ketika mampu mayan wallahu a'lam. Lah aya ieu babun fi zamil muksi